Ayo teh nuker mandi di walungan. Gelis pisan. Hati-hati teh. Rak-rak kaos aya nu nyambung ti mimiti panempelan ka hiji. Kuring teh makhluk nuka kenaan kutu. Kudu turun ka bumi, pikeun ngalakonan hukuman. Tapi lamun Prabu Daek, orang biasa ngirup babarengan. Kasihan teh maneh. Sumuhun Dewi, hapunten. Hati-hati teu tiasa bohong. Kuring wayang janten salaki anjeun. Ya, Singkat cerita, maranehna nikah. Tapi 7 anak kahiji nu lahir tina hasilna kabeh ku Dewi Gangga diceburkeun ka walungan lantaran masih keneh kakaunaan putuk. Dewi, kenapa? Cukup. Kumaha bisa anjeun ngorbankan anak kurang seperti itu? Prabu, ieu bagian tina kutuk. Upami anjeun halangan, urang kudu pisah. Kukituna anak kadalapan bisa selamat ngaranna Dewa Brata atawa leuwih kasohor ku ngaran Bisma. Tapi kusabab Prabu Santanu ngalanggar janji, untungna anjeunna pisah jeung Dewi Gangga. Waktu terus lila. Prabu Santanu patepang deui jeung awewe sejen ngaranna Satyawati. Bapak, abdi terang cinta Bapak ka Satyawati. Kuring bakal nyanggupan. Abdi moal nikah, moal boga turunan, supaya tahta bisa terus ke anak Satyawati. Anak Kim. Naon anu anjeun lakukan teh berat, tapi kok kituna anjeun jadi satria pamulung. Prabu Santanu bingung, tapi Bisma kusabab satya, manehna sumpah moal nikah nepi ka kiamat, supaya teu aya rebutan tahta. Di nikahna Santanu jeung Satyawati lahir 2 anak, nyaeta Citragada jeung Wicitrawirya. Tapi dua-duana maot can boga turunan. Upami hayang nyanda putri abdi kudu aya janji. Nu jadi raja turunan saterusna kudu anak ti Satyawati. Sanes di pamajikan sejen. Tapi kumaha nasib Kak Dewa Brata? Anak abdi nu pangluhurna. Bapak, ulah hariwang abdi geus sumpah moal nikah. Jadi moal aya rebutan. Upami kitu, abdi narima janten pamajikan Prabu Santanu. Pandu boga 2 pamajikan, Kunti jeung Madu. Dina hiji mangsa, Pandu ngalah kaleuweung teu kahaja manarusa nuker kawin. Ternyata eta rusa teh Resi anu dikutuk. Sateuacan pupus, Resi eta ngocapkeun kutukan. Eta urusan nur kawin. Hayu urang panah. Duh. Pandu, anjeun teu puguh. Kuring keur ngahiji jeung pamajikan. Kusabab itu anjeun abdi kutuk. Lamun anjeun ngahiji jeung pamajikan anjeun bakal maot. Astagfirullah. Naon ieu hukuman teh? Gara-gara eta, Pandu mundur ti karajaan, mungsi ka leuweung. Ti nikahna Santanu jeung Satyawati lahir 2 anak, nyaeta Citragada jeung Wicitrawirya. Tapi dua-duana maot can boga turunan. Pikeun neruskeun garis raja, Satyawati menta tulung ka putrana nu sejen nyaeta Resi biasa. Anjeunna ngalaksanakeun adat niaga
kawin sorangan jeung dua garwa Wisrawirya nyaeta Ambika jeung Ambalika. Ti dinya lahir dua putra nyaeta Diratarastra jeung Pandu. Saestuna kudu Diratarastra nu jadi raja, tapi kusabab buta tahta diserahkeun ka Pandu. Wisitrawirya geus maot, tapi kerajaan kudu nerus. Biasa anak kuring tulung jadikeun turunan ti Ambika jeung Ambalika. Aduh, katingali teh siga si menakutkeun. Hampura abdi teh henteu sanggup. Tapi tungtungna kutukan nyusul. Pandu tetahan kersa, anjeunna kumpul jeung Mandri. Saestuna sakali deui anjeunna lepak. Mandli, abdi henteu sanggup rasa cinta. Abdi hayang ngahiji sareng anjeun. Jangan, Pandu. Tapi Prabu sama Pusaka. Pandu maot. Sarta Madri milih gugur barengan. Asup kana seuneu pangrepna, sateuacan maot. Anjeunna nitipkeun dua anakna ka Kunti. Hampura ieu sadayana kesalahan abdi. Kunti jadi jaga anak abdi. Nakula jeung Sadewa. Dina pangasinan, Kunti make mantra nu dibikeun ku dewa. Tuluy lahir anak ti para dewa. Nyaeta Yudhistira ti dewa Yama, Bima ti dewa Bayu, jeung Arjuna ti dewa Indra. Sedangkeun Madri menang anak kembar, nyaeta Nakula jeung Sadewa ti dewa Aswin. Ialah 5 putra nu kawentar minangka Pandawa.